adat aya kalimat nu perlu ku urang dikaji secara teliti masang aya kaitan naon ceuk ulama fuqaha masang aya sunat begitu ucapan asyhadu alla ilaha illallah. Coba kira-kira lamun curuk eueuh meunang teh ku jempol asyhadu alla ilaha illallah ku jempol meunang teh. Malah cek ulama fuqaha Imam Syafi'i eta teh kaasupkeun lamun urang curuk teu aya kubanding naon eta curuk aya kaitan kana kalbu urang sabab tina curuk aya paribasa bentik curuk balas nunyuk capetang balas miwalang nunyuk ka batur yeuh sapukeun yeuh bereskeun akang rek kulit teh eta teh. Kirana di dia tidak curuk kana kolbu teh di dinya aya 40 hiji terminal. Terminal aya disebut 40 hiji titik anu kinten-kinten hayang parak kana kolbu. Darupan mimiti nama urang teh naon kaitanana mah sing kasaya kieu. Illallah. Oh, mau ibu-ibu mau paling dijeroan dan dijeroan kenal eh? Teka tempoh, ayo ulang sih kata tempoh. Illallah. Eta masang, tau? Kurengit kena iya. Cihek. Ek diantep eta rengit. Sok si rengit, sakuma. Ah, ente. Kenapa lagi gitu genelah ulang mas? Lu menang jika napiki ya. Kena eh? Komo kaitu nak, ayah dari atel. Ngorong. Cek kurang atuh leungeun ieu we, geus teu bisa teh da geus ngacung ieu. Pas ngorong, enakal katempo. Masa disitrekeun deui. Eta ku. Dibandingkan zaman ayeuna geus cukup kan keur palebah ilmu mah geus cukup lah hayang ilmu naon komo sim kuring gaduh rencangan di mana di Tasik gaduh rencangan di Madura keur waktos biasa kapungkur malah kabupaten Sukabumi di daerah Jawa mah paling jempol ngaran-ngaran aya kiai anu arek kamukim teu pernah masanten heula ka Sukabumi maka kadangkala teu nyebutkeun teu sah mah kurang kumaha di urang ilmu ya Allah. Jadi ilmu loba kanyaho loba ngan lemah migawe ilmu loba lemah migawe lain teu nyaho
Sholat awal waktu terantep. Sholat berjamaah. Ya Allah. Ke cenah kiai etapan Muharram teh masa ngerangkeun-rangkeun sholat kadihnya cen. Apal ieu teh Muharram. Bulan Hijriah. Ai kudu nerangkeun masalah versi sejarah-sejarah. Dongeng-dongeng cerita-cerita. Urang teh ngaheuleung kieu kicep-kicep baru cenah kitu. Awalna penanggalan tina Hijriah teh aya kieu. Awalna tadi geus dikobet yen tekanan-tekanan kafir-kafir Quraisy, tekanan ka Kanjeng Rasul dugi ka ikhlas. Itu ditinggalkeun, ieu ditinggalkeun. Nah, ari urang datang tahun Hijriah teh titah tolabe geus mung. Aduh, nuhun. Mujahadatun nafsi. Karena naon? Karena anu matak ngabiru-biru nyilakakeun rek migawe hade, rek migawe alus jeung benerna. Maka didinya urang sok berpedoman gara-gara setan ngagoda, gara-gara nafsu jeung setan ngagoda, kuring balukana nepi ka bangsa kieu. Nepi ka aya tatangga kuring boseng cerang. Mika babagi teu beres tilu poe. Sabab jelema harta na loba kari-kari kagoda. Akhirna rumah tangga boseng cerang. Pas cek disimpuring ditanya ku naon atuh akan teu meunang jadi kieu. Aduh cenah kiai, ka usap setan. Eta ka usap geus bangsa kitu. Teu sih kalau mun ditampirin kumaha eta? Kakara ka usap. Anak jadi ulang alung cek ieu kudu di dieu cek ieu kudu di dieu harta banda babagi teu beres jadi pasia. Eta teh ka usap. Cieu mun kata lapung kumaha dek eta? Balukan. Tah etah setan jeung nafsu. Sanajan urang ayeuna aya peringatan ku mujahadatun nafsi, perangan hawa nafsu. Lamun kajian secara dohiriah mungkin. Tapi lamun kajian secara batiniah nikmat kan. Aya ujian teh nikmat. Coba bapak boga budak sakola. Tingkat dasar di SD kelas jadi ka kelas genep. Kari-kari pas batur ujian budak kurang teu milu ujian. Kira-kira kumaha tak ka budak kurang. Halo? Kira-kira ieu nikmat ceuk tadi lamun kajian secara dohir eta ujian teh mungkin bakal dilakakeun kana nafsu urang, nyilakakeun kana dohiria urang. Tapi lamun kajian batiniah mungkin ieu ujian teh nikmat. Hiji contoh umpama najis simkuring ini kalapang mawa bola tilu siki. Pas datang kalapang jeuk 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 tapi ka angasukeun sabaraha 30 tetanggung-tanggung 30-0 datang ka dieu ka surade cekuring hareupeun pendopo cekuring dieu saya juara, saya Maradona, saya juara. Beureun cekang oleh tim juara naon euy? Kuring peuting nembak bola. Saha nu gawangna? Eta eueuh. Kira-kira tah jisim kuring ku Ustad Oleh disebutna juara bener, juara gelo eta kira-kira. Saha nu gelo? Kuring? Kira-kira eta juara teh juara pantas, juara teu eceleng eta kira-kira. Saha teh?
Anu ngomong. Jadi kuring teh meureun disebut gelo, heuh. Disebut teu jreg, heuh kenae eta mah kenae. Sugan disebut kitu kunaon sugan kuring beureum beungeut amek atawa ulah. Da eta mah kadar contoh, da eta mah kadar. Kuring disebut gelo, disebut teu jreg, sugan beureum beungeut ah. Tara saperti urang dia ini ka pasar, ai tarajol anu burung. Nu burung hareupeun urang ceuk nu burung gelo-gelo eta gelo-gelo. Amak taun kira-kira. Ah amak naon disebut burung na ge kunu gelo. Disebut burung na ge kunu gelo. Kira-kira atuh euy atuh lamun kitu anu burung nu gelo teh kuring atawa hadirin. Aya. Aya ubahna aya. Naon? Darurung jeung reregan anu burung jeung nu. Mulun sim kuring burung eta edan, ah kuring teh teu beureum beungeut. Da disebut edan ge kunu. Tos. Jadi atuh lamun kitu mah ibadah urang aya na nu gagoda teh eta teh jadi kanikmatan. Jadi nikmat urang teh ya Allah. Cihek. Boga duit datang muharram. Kira-kira euy lamun diudunankeun sok pagede-gede, sok paletik-letik. Sak ikhlasna. Emut euy nuju ka Madura eta nu nyepeng koropak. Sailasna, sailasna, sailasna. Wah nu masuk pas beukit tarik ka kolana. Sailasna, sailasna. Omong sailas tapi ka popolotot kitu. Tas tas. Mujahadat nafsu. Ieu merangan hawa nafsu teh sampai di mana? Jeung pelebah mana? Kitu. Mana merangan hawa nafsu ya Allah? Pada melan kacida seueurna. Ilmu seueur anu can mampu tiasa kaamalkeun. Tapi naon galagatna atuh eta ilmu omong boga ilmu tapi ngalaksanakeun hese. Naha atuh eta teh salah dohir atawa salah batin? Mungkin bisa terwujud bahwa kejanggalanana ari ilmu aya dina otak. Aya dina kepala ilmu kanyaho tapi daekna ibadah mah lain ti dieu bijilna teh dina hate ngaran-ngaran hatena loba halaman sanajan aina boga ilmu ge keukeuh we kan kabeurangan wae subuh teh. Nah urang ambil hikmah, urang ambil hikmah. Di antarana nu ngajadikeun panyakit kalbuna lain teu boga ilmu tapi kalbu urang masih kahijab, masih kahalangan, berarti urang kudu ngaji di haliah kalbu. Haliah naon cenah? Kalbu. Pada gaduh kalbu gaduh. Aduh. Dulur-dulur sadayana sanajan lagu lama ya lagu lama singkuri sanajan eta jalma dikersakeun ku Gusti Allah loba harta bandana aya paribasa bro di juru peuyeum jauh bro di panto peuyeum sawo ngalalayah di tengah imah kunaon tah ngalalayah teh ku seuseuheun ngalalayah di tengah imah ku peuyeum mangah. Si jabrik aya di pipir, si jambrong aya di kolong, bejir duit loba duit. Sawah ledok, laut sing kalecrok, lubak dibuk, teu kalebok kubaning loba. Apakah harta banda anu sakitu melimpah ngajamin bisa jaminan kana tenangna hate ka Gusti Allah? Tukang oleh jamaah no harta banda teu bisa
ibadah karena tanginasna karena ibadah. Naon sababna? Sabab hate masih keneh kagang. Coba lagu lama simpuri. Ibu, iya. Kubanding si ibu-ibu kasukeun jelema beunghar. Waduh, pakaian anu beureum merek. Tium Joya. Gaduh Tium Joya, Ibu. Itu. Tium Joya. Waduh, mukena gelombang cinta. HP Nokia. Mobil Toyota jeung Avanza. Sawah lega, duit loba. Anger we hate mah euy tersiksa. Kunaon sabab ngadenge beja? Bapak si Ujang kagoda ku budak SMA. Kakarak beja. Geus bimbang eta hate. Ceuk urang kakarak kagoda kitu kakarak beja. Harta banda teu aya hartina. Nulubak ribuk kaya hartina mungkin bisa jadi harta kekayaan kakarak kaasukeun nilai milik dan kaasukeun nilai rezeki. Sabab loba jelema milikna loba rezekina saeutik. Aya anu kitu aya. Rezekina loba milikna saeutik. Kira-kira ye lamun dagangan ye hayang loba milik saeutik rezeki atawa loba rezeki saeutik milik atawa loba milik loba rezeki. Jadi pilihan teh aya tilu. Tapi sanajan kahayang boleh-boleh saha nu ngulahkeun kahayang loba milik, loba rezeki. Tapi eta kahayang moal begitu saja datang sendirina eta milik jeung rezeki tanpa ditopang beh dituna doa, beh dituna usaha, lain ngaram usaha, lain ngaram ngadoa, tapi kadang kala hakullah, hak ti Gusti Allah dikersakeun ngaran-ngaran Allah teu widik mah. Ngaran-ngaran Allah terido mah sanajan loba milik oge rezeki nama saeuti. Contoh gampang cek Allah sanajan maneh sagala beunghar dibere we panyakit parios we ka dokter Betty pas di parios teh aduh bapak ieu geuning teu kenging udud aya anu kitu. Aya atuh awak geus diparinca teh malah ge teu napa kopi ge ulah jeung eta lamah deui daging hayam ulah daging domba ulah jiheg eta jelema milikna loba tapi rezekina kadang kala kentang daangna teh. Tapi urang euy nuhun Gusti, nuhun. Salajan milik urang saeutik, tapi rezeki urang loba. Waduh. Suguhan jeruk seak. Lapis. Waduh. Teu usah oleh nikmatna. Bukan main ieu lapis. Pasihan. Masna wasula sawaruba. Teu pangger sa ajengan waduh tika marapaski atuh pantes da pamere eueuh modalan ngaran-ngaran pamere mah ya Allah naon tah milikna mah teu kabeuli jisam suci teu kabeuli tapi kalayan ku Allah dikersakeun masih kene aya rezeki maneh ngeun asal naek ini ka dieu. Tegeni cihe kurang papai samata-mata urang kieu teh dikersakeun ku Gusti mujahadah tos nomor kadua
Muharram. Oh, penting-penting teh ya. Di mana nemeang ya di panggung hebat kieu mah. Sok biasa duka jam sabar aja di depan pangosan. Oh, siapa nih? Jam 1. Siap juga jam 1 siap. Mangga, mun kuring teh siap. Teraskeun kuring. Dulur-dulur sadayana tina he di mustaq di eta kitab Fadailus Syuhur he teh di musakna Idul Hurmati. Ngaraksa kahurmatan. Dirasa kahurmatan. Ieu mah lain kodong. Teh eta mah euy ngomongkeun batur teh ka. Nilancar eta leta. Berhenti itu teniat suganti imah arek ngomongkeun si A si B si C paling geus breng. Kumaha eta awewe tah? Oh di ditu lain awewe di dieu. Di ditu. Aing geus breng teh. Cihe. Eta ngecek manehanna geus pupuh naruri. Eta ngomongkeun kitu teh salah. Buktina salah teh kunaon masang ditarikeun sawale. Kosong dor ngawang kong alias. Kuno masang dilaunkan saware kita ngomong. Gus buku cek manihana lah pemikiran lah bisi kadengi. Kadengi. Tapi kita lancar nak. Aduh. Lamun heg lancar kana hadewe eta kitunya. Ya Allah, ya Rabban. Paingan atuh. Sakelumit dina pelajaran SKI geuning aya. Sejarah kebudayaan Islam, si horeng anu ikut hijrah sama Rasulullah itu niatna teh beda-beda kan. Wa urang ge di dieu ge itu aya di dieu da kuring teu nyaho yeuh. Beusi hatena saurang-saurang teh nyaho kuring ngabawa-bawa. Aya anu niatna milu hijrah ti Mekah ka Madinah teh pedah di Mekah teu laku ka awewe suban we cenah uy di Madinah mah aya awewe. Aya deui anu usahana di dieu teu pati maju suban we cenah di ditu mah engke. Aku rupa-rupa eta jelema. Bayangan asusun pangersa uak disebatkeun balonku ada 5 teh. Balonku ada 5. Rupa-rupa. Keunae. Hejo koneng kurang ge keunae. Urang jelema euy. Manusiawi urang teh. Sakapeung daek, sakapeung ah ngarang-ngarang keur embung mah. Embung. Kumaha eta si Ojo? Jadi daekna ngahidmah teh hibdul hurmati teh bila mana aya salaina lah di urang mah ngaran-ngaran dicaroge pesakna pinuh ku duit nah kakara ngebentangkeun hormat kacaroge khidmah kacaroge taat kacaroge didinya karena arah-arah loba duit dapet teu boga duit udah jelema urang teh euy sakapeung boga sakapeung mimineng na iya mineng loba duit mineng teboga duit dengekeun ceu dengekeun atuh lamun mimineng na teboga duit naon salahna keur mere duit ti caroge urang kudu pinter syukur bila mana keur teu mere duit urang kudu pinter sobat ayeuna mah lain biasana sok mere saanu kari-kari aina merek sakieu kulantaran ngadenge beja teh tadi kagoda ku budak SMA
Wabawa dak bapak siap mata. Mimitina, mimitina, mimitina. Tapi lamun kurang hikmah tina hibdul hurmati, ngaraksa kahurmatan. Lah cek logika nama kiwe, lamun urang hayang dihargaan ku batur, kudu urang heula ngahargaan ka batur. Lamun urang hayang dihormat ku batur, kudu urang heula ngahormat ka batur. Tapi digira mah di ditu dikuring loba kiai euy. Loba pantaran titel kiai. Ari manehanana ngawangkung hayang didengekeun ku batur. Ari manehanana mung ngadengekeun. Aya nu tanda jero teuing ya. Kededa kuring ge sakali-kali mah sapaena nyebutkeun kiai cenah kitu aya. Sasok aya ka kelas kiai teh. Ari keur manehanana nyarita fakta ka itu hadir hayang didengekeun ku batur. Ai pelebah manehanana embung ngadengekeun ti batur. Matak sok aya kalimat cendak amat teu diulem. Aya anu kitu aya. Aya. Nya ge diomongkeun aya weh. Anu padahal berbicara kaitan dohiriah jeung batiniah mungkin mungkin lamun dibandingkan keikhlasan bapak jeung keikhlasan simkuring, simkuring mah teu taik kuku-kuku hideungna acan. Keikhlasan kuring dina ieu peuting. Naon sababna? Sabab kuring mah ka dieu sote dionang. Tapi bapak-bapak mah tanpa aya undangan, tanpa aya itu, tanpa aya ieu dulun-dulun sanayana berarti keikhlasan teh sanajan lain teu cangkeul, lain teu tunduh, lain teu ripuh, tapi kalayan dina ieu penting aya media beh ditu nami emut ya Allah. Datang tahun baru aya urang cindeung batur nu kaitu, batur nu kaneng belasar kaitu, belasar ka dieu jog kitu jog ieu. Aya urang cindeung cara awe kurang balanya ngomong henteu gabah-gabah katoker meusan kakarak ngomong katoker deuleuh euy aing teh jelema. Padahalan ku carogena lain karena ditoker katoker. Sampai anak katoker pedah cicing kahalaun. Kata nyegarna biar apa. Dulu ya ini teh jelema. Waduh. Kuma aikeun sagala siap. Ditempo napesa kumerekis. Katoker mengesan teh. Bade naon. Alah. Mane halon katoker meusan teh bade naon ni serak basah kituna ah henteu oh bilih we bilih aya kahoyong sok nyarios aduh eta nikmat lamun dikitu ku keluarga ya Allah kehidupan urang ya gembiar datangna Muharram Gusti ya Allah. Tong nyaritakeun daerah Batur, daerah urang we beh dieu. Mata kieu kursi teu pinu teh lain naon. Bating nu ka ditu, nu ka ditu, nu ka dieu, nu ngajedog di imah aya sigana. Sim kuring husnudon we aya naon-naon. Sabaraha titik saur pangersak nuhun. Ya Allah. Tetapina, punten dia. Tetapina, ku gebyar itu mungkin besar kemungkinan secara casing nak secara casing mah hebat kurang teh ya Allah datang Muharram tapi ari eusi eusi realisasi tina peringatan nu model kieu
arek naon nu kira-kira ditajirkeun dina goning menggenggamkan agama Islam. Cita-cita arek naon urang ieu sanggeusna kikian teh ieu. Narek kikian wae salawasna. Nah arek naon ieu jeung urang teh malah mah pangersa Ketua MUI Kelurahan nyebatkan ditaros ke wartawan, insya Allah tahun depan akan lebih meriah. Ting nepi ting mal umur naga engke. Calok. Tapi kalayan hikmah, bener. Kalayan hikmah, tong letik hati, gitu. Tong suka dia, ah, gening wajin naga deka woy. Lu telah naga samet, bari pawai hente, boy itu hente. Buat teringgui urang iya. Maaf. Ngaran-ngaran nanjerkeun agama Allah. Ngaran-ngaran hak dibentangkeun, kabeneran dibentangkeun. Mangga urang nyoreang kana waktu katukang. Nu kaasupkeun wali kutub Hadrat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, qaddasallahu sirrahul rani. Anjeunanana dina usia 18 tahun anjeunanana ditaros ku sapalih jalmi-jalmi anu sanes naon anu kutuan didamel dadasar dina padamelan Hadrat Syekh ngawalan ala sidqi wa ma kadibtu qat. Ditinggali tafsiran dina kitab Tabirul Khatir karangan Hadrat Syekh ari tantungan kaula jeung dasar pada melan kaula bener pantrang bohong. Kupikeun salit tina hijrah Rasul. Jadi pada melan Sultan Aulia mah bener pantrang bohong. Jadi tarangna bohong. Ayurang mah tongtoning di hadapan Allah, di hadapan Yewe urang geus wani ngabohong. Malah kakuring kantos aya nu tumaros kiai, kumaha lamun ieu teh sok aya kalimat kamurang kalih ngabobodo kamurang kalih nuju urang kali harit, urang kali ceurik masang di bobodo, lepeh-lepeh tuh aya maung. Kira-kirana cenah kaasupkeun ngabohong atawa henteu. Aye kitu, tapi sanggeus dicaritaan kitu budak teh jadi repeh. Ceuk manehanna aya mangpaatna. Apa bapa? Kalimat manfaatna tongtoning tina perkara anu model kitu. Sekalipun cek jelema eta teh riuh, cek jelema eta teh pusing, tapi ngaran-ngaran damelan Allah mah teu aya anu teu manfaat. Ari kalimat ngabohong we. Mana ngabohongna? Ya Allah. Eta budak kubaning geget-gegetna eta kabudak. Paingan diterangkan dina kitab anu sanes dina nihayat ujian menawi telepat malah timbul kanyaah datang kanyaah maka kaera nu jadi ibu maka hilang 50% hilang. Cek kupingan cek. Bila mana eta ibu ngagaduhan urang kali timbul kanyaah maka hilang kaera nu jadi ibu saengahna hilang. Sok coba geus datang budak ya Allah. Nepi ka teu sadar cek diri urang ya Allah budak kaha ieu budak kaha cek. Budak saha geus bubu budak maneh. Pernah ibu kitu pernah. Budak tah ieu.
dipaskeun mengpeng resep. Eta makanya ah. Kaela paduli teuing itu arek aya ajengan ieu aya kiai, aya ustad, aya pejabat ngaran-ngaran budak leweh mah lain karena kaela, yang penting budak kumaha carana supaya leweh. Keburahel geuning. Ah. Kajenting hareupeun kiai kieu. Paduli teuing. Naon tah? Lain teu ditingali ka ditu, tapi kalawan kanya ah beda. Kan jadi. Kumaha akhirna? Waduh. Meni hudung-hudung teuing, meni helang-helang teuing, meni pinteng-pinteng teuing, budak tah atuh budak tah. Meni caket reuk cara hurung we hurung. Kakaraka bisa nyepeng dot. Ini bukan nyebutnya kayak pinteng. Pinter. Ya Allah. Gitu tak. Kamurahan Allah. Tapi itu bisa dibohongan Bapak. Ngaran-ngaran orang sejak mi emut. Sejak orang ngagungkan. Sejak orang ngabungkoskan cinta Islam. Cinta Islam modekan bangsa kia. Tapi ngaran-ngaran kolbu na nyimpang mah ah keheula euy keheula. Coba tanya pamajikan urang tanya engke balik ti dieu mah ari mamah teh ka bapa teh cinta keneh teu ka bapa teh pernah nanya kitu tara urang asakeun arera nya nanya kitu deuk perlu asa kali-kali mah evaluasi perlu. Kumalamun cek pamajikan urang teh Pak. Abdi teh ieu aya diri mah cinta ka bapa. Mun hate mah bapa teu bisa dibohongan abdi teh kana kapungkur we. Kira-kira ambak mah urang dikitukeun. Waduh. Abdi teh ieu aya diri mah ieu abdi teh cinta ka Akang teh. Mun aya hate mah Akang teu bisa dibohongan abdi teh cinta. Hate mah kalu baheulae nu pangpoe cinta pertama. Kira-kira urang dikitukeun ku pamajikan urang. Beres mah ngawangkongna sajam kira-kira. Diandang. Kaitu ka dieu. Akhirna kumaha kakarek aya carita kitu sare jadi teu tenang, sare jadi teu nyaman, kadangkala patongong-tongong. Leres. Eta teh kakarek beda. Ai diri cinta ari hate boa-boa urang ge euy ka Gusti Allah nya. Lamun dina salat geuning contona kieu keur mah cangkeul di musa ge. Lamun dina salat nepi ka rapat ngucapkeun iftitah takbiratul ihram nepi ka keuna jeung syaratna pasehah pasoha malah kakeuna paling tajir ya Allah Allah geureum salam lagi naon sababna ngabukaskeun buah-buah eta jeuk setan teh aduh hebat-hebat teuing ieu jelema teh kan ti mana ahli qiraatna ti mana guru ulama fuqohana setan teh ngagodo. Coba tingali di Masjid Agung ke di Masjid Agung dia kuring sok sakali-kali lamun keur ageum eta ku rupa-rupana geuning Pak balonku ada 5 tea ku rupa-rupa tea takbiratul ihram teh anu Allah sok ngehe Allah. Rupa-rupa aya anu ah eta mah Gusti siga katempo itu boga duitna teh ah adewe nyeklan mi ka dieu ting Allah ting naon nyebut ge ah ya Allah eta rupa-rupa malah Allah nu genut sagirik iya nu genut pasti dia beuteungna badang mun nya sakieu
kieu. Eta kurupa-rupa. Kumaha ditulungan ka ulama ditulungan keunae. Da eta mah euy kaasupkeunana kalimat dohiriyah. Cara ayeuna mediana ngagebyarkeun cinta Islam teh model kitu adat di urang di Indonesia. Doi nagara batur mane kau. Ting make coleting tuh Kang. Dulu-dulu sadaya mungkin kurupa-rupa tetapi secara hakikat nu kaasupkeun ngahijrahkeun diri teh ieu ayeuna mah euy taun ieu mah atuh arek ngajaran da ayeuna mah ceuk ibu-ibu teh si Neng anu pangalitna geus kaluar geus nikah malah engal keneh gaduh caroge mobilna gaduh imahna weuteuh tinggal sila ipis we usahana rada lumayan ngaleut udud jeung deungeuna teh kana jadi indum bungah teh tinggal sila ipis we beh ditu keur waktu budak aya leutik keneh pagawean meuweuh kadangkala arek rutinan kaganggu, arek sholat berjamaah kaganggu, arek sholat awal waktu kaganggu, ayeuna mah kaganggu naon budak geus teu araraya malah harta banda ceuk budak bapak mama wios mama mah teu kudu gua gawe ka yang penting ibadah adapun tuang jajan jeung sajabana abdi tanggung malam aya nu kitu Kang aya. Geun salah dikawin. Mana salahna? Aduh. Eta boga budak dalapan, laleutik keneh, bapana maot. Kaurus ku inung saurang. Budak dalapan, palaki kabeh. Kaurus. Tapi nah, lamun inung ayeuna geus ripuh, geus teu aya tanaga, eta ngurus inung hiji ku dalapan. Nepi ka dibagikeun sapoe sewang dibagikeun eukeur mah anak lalaki di kabeh kurang-kurang nanak mah punten-punten eta hayang nebakeun urang secara hakiki ngahijrahkeun diri lamun ngahijrahkeun ayeuna awak nu tadina kana parentah Allah teh rada direm rada pakem remna teh sabab urang mah euy nanjeurna Islam teh ku lima unsur nanjeurna kaislaman teh tina arkanul islami tina rukun Islam anu lima di antara kahiji syahadat kadua salat katilu zakat kaopat puasa kalima teu budak TKG euy katalan nuhun di antara anu kalima nutup rukun anu kalima nyaeta ibadah haji kira-kira na ieu urang ieu nu teu acan angkat ka ditu ka tanah suci haroyong ibadah ka tanah suci hoyong na banget atawa kurang banget. Duh, eta mah euy ningali batur angkat ka tanah suci, ya Allah. Gegremetan dina hate. Padahalan ceuk pangarsa uat. Syahadat lir ibarat pondasi. Salat lir ibarat tihang. Zakat lir ibarat dinding. Puasa jeung kusena. Maka ibadah haji teh lir ibarat kentengna. Lamun urang hayang bener ieu dina kaislaman ulah ujug-ujug hayang ibadah haji. Kudu ti mana heula dipapayeulah tina syahadat. Ari syahadat sok dibaca. Sabaraha kali euceuk
ngawas syahadat teh ieu sakurang-kurangna ieu sapoe sapeuting teh kudu sabar akal urang ieu. Salapan. Aduh, anjeunna da terang wae. Eta teh pangkebluk-keblukna salapan kali. Kunaon eta dina syahadat aya kalimat nu perlu ku urang dikaji secara teliti. Masang ayah kaitan naon cek ulama pukoha masang ayah sunat begitu ucapan ashadu alla ilaha illallah. Coba kira-kira lamun curuk eueuh menang teku jempol ashadu alla ilaha illallah ku jempol menang tuh. Malah cek ulama kukoha Imam Syafi'i eta teh kaasupkeun lamun urang curug teu aya kubanding naon eta curug aya kaitan kana kalbu urang sabab tina curug aya paribasa bentik curug balas nunyuk capetang balas miwarang nunyuk ka batur ya sapukeun ya bereskeun akang rekulin teh eta teh kirana di dieu tidak curug kana kolbu teh di dinya aya 40 hiji terminal terminal aya disebut 40 hiji titik anu kinten-kinten hayang parak kana kolbu darupa mimiti nama urang teh naon kaitanana mah sing kasahayat kieu illallah. Oh, mau ibu-ibu mah pan di jeroan di jeroan kena euy. Teu katempo ai urang sih katempo. Illallah. Eta mah sang tau kureungit kana ieu. Ciheg. Ek diantep eta reungit. Sok sia reungit sakumaha. Ah, henteu. Kenapa dikitu geuneula urang mah? Teu menang dikana pikih ieu. Kana ai. Komo ka itu nak aya deui ateul. Ateu ngorong. Cek urang ateu leungeun ieu we, geus teu bisa teh da geus ngacung ieu. Pas ngorong, enakal katempo. Masa disitrekeun deui. Eta ku loba gogodaan lain-lain. Kakara kitu bapak. Can nepi kana kolbu. Sedengkeun hayang parat kana kolbu teh tina syahadat. Syahadat ilahiyah, syahadat nabawiyah. Ngomong pake nadom supaya kuat syahadat. Syahadat teh dikuatan tolab ilmu maca Quran loba dikir kapangeran ngalawan nafsu jeung setan. Komo ditambahan punya kakarat ucapan syahadat hayang parah kana kolbu lain barang gampang. Kamu dipaca secara batiniah, tapi kalian ayah kalimat rasa, ayah berjamaah syariat, ayah berjamaah secara hakikat, berjamaah secara syariat. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, dua jajar, eta kasupeun berjamaah secara syariat. Tapi syariatna dipigawe, hakikatna oge kurang dipigawe. Ngaran-ngaran berjamaah secara hakikat ngahijikeun jasad, nyawa, jeung rasa. Paham ya? Rasa dina salat aya teu urang keur begitu ucapan Allahu Akbar. Aya sugan nyelap saeutik we. Keur waktu kitu teh Allah teh kuninga ka urang teh mencrong ka urang. Aya kitu teh. Urang mah asa bua magogodana. Manteng salat teh. Aduh. Oh. Kumaha tadi ngareungeun Isa ngawas surat naon di pangarsa di
Urang geus beres maca Fatihah, imam masih keneh maca panjang. Tong teu nama urang maca naon atuh? Alakah ret we. Kana samping batur di hareup. PHS. Wadimon. Atlas. Ai suganti geus kitu sa geus bugue lah. Ngaranna BAS Wadimon Atlas. Tapi dah hati masih kena tului. Lainnya tete pamere atau nang meuli. Ah, anyar kene mah kamari THR. Eta cekurang euy, eta keur sado kuduna mah hablum minallah. Hayo maca samping batu. Pernah urang kitu pernah. Minang atawa ya Allah. Geuning hate. Tapi naon atuh rasana? Rasa dina salat, rasa dipencrong, rasa diuningakeun. Kade. Dina ibadah, baik ibadah mahdhoh, baik ibadah ghairah, ulah liwat dina rasa. Memang rasa tak pernah bohong. Kecap bangun. Waduh, rasa. Eta rasa sholat. Sholat. Eta can mampu bisa ngaraksa tina kahormatan sholat. Hibdul hormat. Jam sholat kan? Upami 10 menit diri dote. Abis nunggu setekuatan balik ya lah itu ramai lah. Dulur-dulur sadaya. Geus nanaleng nongan ka belah mana eta kadeng eta. Oh, kana. Muharram. Rok. Kenalah mim anu kadua mah. Iraha ieu papangge deui lah. Dugi kana rok ilah teh. Muharram. Mujahadatun nafsi, hibdul hurmati, rokna riyadatun nafsi, latihan. Latihan kan, riyadhah latihan. Ayat tina kalimat latihan, lamun ayeuna latihan hansip jeung latihan jenderal, ada beda kan? Jenderal mah sakali nyebut siap langsung dilakukan. Ari hansip siap. Aya tilu kali nanya buat siap. Aya ini gitu. Dia nyatakan dia. Siap dan. Pak komandan. Nyebutkan siapnya langsung. Hari hansip mah. Kamu hansip. Disuhunkan kunu hajat. Peda nu hajat. Nah sisi jalan. Suur mobil kayak itu kan dia. Maka ku hansip. Sok grem di tengah jalan. Eta hansip arek hujan arek halodo ngajak dokan nungguan drum. Munaon apaan tadi memang siap teh. Tewaka ini salah jadi nyebut siap nak tilu kali empat kali dia. Sabab nasional can kaluan jeng NPO ngas guprak nasional siap kucingnya. Naon tak ibadah eta ibadah ngamankeun lalu lintas ngan aya antek deka euy. Ari arek init mobil ka itu ka dieu dijagaan ai pas waktu pangajian eta hansip teuwuh malah deupna oge disingkirkeun deuleuh sadayana arahna punten arahna liyadotun nafsi teh latihan diri teh ieu. Latihan awak teh mana diantarana keur waktu ibadah keur waktu di luar ibadah sabab kana diri hayang keunana kasolehan secara jismani secara ruhani malah aya kakarak soleh jismani mah jelema teu udud ge disebut soleh di pasir matang di kurit. Aya bapak-bapak teu udud. Aduh,
soleh cina si abapa iya mah. Kunaon? Teudul. Teudul dia disebut soleh. Malah dikuring mah di pasir batang di ditu. Budak orang teleweh-leweh oge. Sok loba hees. Disebut nage soleh. Unggal nu nempo eta orang mun hees-hees. Ih, eta budak beliku soleh. Tekadengnya kecat-kecet itu iya hees weh, eta budak. Cihek. Urang terapkan iya. Secara hakikat takkan kena diri urang iya. Kasolehan urang lain disebutkan ulah hees. Lain disebutkan tepati jajan. Lain disebutkan teudun. Kasolehan urang duka asupkan jalma nu berpegang keislaman secara akmal, secara sempurna, maka eta jalma kaentepan mampu diri nak ngabagi waktu. Sakitu urang mah ye. Waktu nak geus penting, awak nak geus karolot, mungkin ngabagi waktu. Mana waktu keur ibadah, mana waktu keur ulin, mana waktu keur istirahat. Ngeun bila mana teu wani, teu bisa mampu ngabagikeun waktu eta, tong gede teuing harepan. Tong gede teuing harepan hayang kasolehan. Hadirin,